Ya. Kesalawasna ayat 1, kesalawasna ayat 3. Hidup tulang di alam dunia, kecicipin dan martabat. Makhluk jelema teu tina kasalahan. Bener wae lain malaikat salah wae lain setan. Eta sifati manusia. Digambarkeun ku ieu tokoh. Sanca. Cenah ceuk meja baheula aya negara sancang pakuan pajajaran katelana Prabu Siliwangi nu jadi rajana sakti mandraguna Siliwangi bade dislamkeun anjeunna alim diudak putrana Prabu Kian Santa ilang dileuweung eta dileuweung eta sancang nu cariung geuman bade dislamkeun anjeunna alim diudak putrana Prabu Kian Santa ilang dileuweung eta dileuweung eta sancang nu cariung geuman Siliwangi, sil asasi asup sengitan Siliwangi aing urang ngaganggu dia sapanjang dia teu ngaganggu aing tapi lamun dia ngaganggu aing dikuar ku aing Siliwangi edan